Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wastapun ya ulhak di kelas 12 MIPA 5. Di dieu abdi bade mintonkeun monolog Sunda anu judulna Nyai jeung Pohaci. Nyai diuk di tepas imahna ngomong dari mereang kamangsa katuka. Geus sababaraha poe nyai saimah-imah teu dahar sangu. Aneh pisan. Beas ujug-ujug ngaleungit di pasar duka kunaon sababna. Beas teh apanan kabutuhan pokok sangkan urang bisa dahar boga tanaga bisa hirup ku melendang ari ayeuna beuteu aya sararea teh wala kaya. Ungse bari pupurilitan nahan beuteun lapar kukurubukan. Harita nyai sok milu ka bapa jeung mang sok milu sanjuara nguyuling ka lembur-lembur manggung saban buruan upama geus rengse usum. Urang lembur baru ngah pisan lalajo kasenian anu dianti-anti ku manehna. Lalakon Nyi Pohaci sang hiang asli mindeng dipindahkeun kitu pamenta urang lembur. Maka kagagas lamun sok inget ka dinya kamangsa lembur subur makmur ari ayeuna. Nyai saimah-imah langlayuseun sababaraha poe. Dahar sami. Kang, Akang. Kemana si Akang itu? Tadi isuk-isuk ditintah meuli beas ari balik teh lengmuk, teu mawa nanaon. Kalau kang mawa marang manuk. Akang. Halo. Waalaikumsalam. Iya ma ina. Tegaduh ma, nyai ge tegaduh beas. Sing sumpah. Nanya make bohong sagala ari aya mah. Berdak nyai ge ketaruan sangu saukur kulub sampe. Tadi si Akang ka pasar, tapi teu meureum beas teu kabagian beas. Aneh nyai ge. Nuhun, mangga. Waalaikumsalam. Tidur teuing Ma Inah, baheula mah kaasup. Jelema jegut Ma Inah teh. Kang, Akang, nyai bade ka pasar, sugan teu kabagian beas. Poe kuring teu dahar nyaraskeun negara lalungitan beas beulian di eueuh ieu abdi na kabagian beas hapeul buah-buah beas plastik ieu mah. Sakitu wae drama monolog Sunda anu ku abdi dipintangkeun hapunten kanggo kakirangan
Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.